Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Pertama tentu kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan kali ini. Mohon maaf ininya belum dipakai. Pada kesempatan kali ini kita bisa bermuajah secara langsung untuk pertama kalinya. Itu semua karena perkenan Allah SWT. Jika tidak ada inayah dan iradah dari Allah SWT, tentu kita tidak bisa bermuajah pada hari ini. Ana mengaturkan jazakumullah khairan katsira kepada PC Persis Rancaikek karena wasilah dari Bidgar Dakwah PC Persis Rancaikek, sehingga kemudian pada hari ini bisa datang ke sini dan bersilaturahmi dengan Bapak Ibu sekalian. Ini sangat membahagiakan bagi anak pribadi, tentu juga harusnya membahagiakan bagi para bapak dan para ibu serta para nini-nini sekalian ya. Saya lihat ada nini-nini juga. Alhamdulillah nini ya, kita ketemu pada hari ini. Kan berbahagia nini ya, ketemu dengan Ustadz Pepen yang kasep saeutik lah ya. Jadi dan semoga sholawat dan salam dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu sekalian, untuk interaksi ya, jadi supaya tidak ini, saya ingin nanya dulu lah 2 pertanyaan. Kalau tidak bisa dijawab mah bubar saja pengajian itu ya. Kalau bisa dijawab, nah nanti baru kita lanjut ke materi. Jadi saya ingin Nini ya yang ngejawabnya ya, biar sudah banyak pengalaman Nini mah ya. Bu Hajah siapa itu? Apa tujuan Nini ke sini? Mendapat ilmu. Serius Nini? Dari lubuk hati yang paling dalam? Kalau bagus itu, bagus sekali. Kalau Bapak Ibu sekalian datang ke sini dengan niat nuntut ilmu, very good itu bahasa Sunda nama. Tapi ada resiko kalau memang niatnya nuntut ilmu. Berarti harus siap dievaluasi. Da ilmu mah ada evaluasinya. Apakah ilmu itu sudah diamalkan atau belum? Terus sejauh mana peningkatan ilmunya itu? Nini tos sabaraha kali pengajian? Ibu udah Nini belum ya? Oh udah. Cucu berapa? 2 betul. Nini ya kalau cucu udah. Kalau cucunya baru 1 baru Nini. Ibu sudah berapa kali pengajian? Sering. Meningkat belum? Apa bukti bahwa meningkatnya itu? Nah, itu baru tahap tarbiyah ya. Jadi tahap tarbiyah itu, penuntunan ilmu itu harus ada silabus dan evaluasinya. Harus ada silabus dan evaluasi. Baru kemudian ibu terbukti bahwa memang kesini itu nuntut ilmu. Dan bisa dilihat perkembangannya itu. Sudah sampai sejauh mananya itu. Ada pengajian itu silabusnya dari PC. Alhamdulillah kalau ada ya. Jadi yang pengajian hari ini itu melanjutkan yang minggu kemarin melanjutkan sebelumnya, sehingga pengajian itu ada tamatnya. Kalau ilmu kan ada ketuntasan Bu ya. Tuntas tamat. Ada nanti ini sertifikat lulus atau tidak lulus gitu. Begitu tidak? Nah, kalau begitu berarti sekarang saja dievaluasinya. Ya, mau dievaluasi sekarang. Dan kemudian kelihatan lulus atau tidak lulus. Ada jawaban yang paling mudah. Biasanya ibu-ibu bapak-bapak itu ngejawab kalau ditanya tujuan pengajian adalah silaturahmi. Betul tidak? Niatnya silaturahmi. Nah, kalau begitu ada yang bawa botram atau apa ke sini gitu ya. Kalau silaturahmi kan berbagi kasih sayang, harusnya bari bawa naon saling bagi ya gitu. Jadi dua-duanya
hanya sekedar niat tapi tidak terbukti. Niat nuntut ilmu tidak terbukti, niat silaturahmi tidak terbukti. Sekarang pertanyaannya dibalik. Kalau tadi nanyanya tujuan Bapak Ibu ikut pengajian apa ke pribadi masing-masing. Nah, ternyata kita tidak konsisten dengan tujuan yang kita lakukan. Makanya kemudian seluruh pengajian biasanya ini mah bar ho, bubar poho. Jadi balikan deui pengajian teh. Dia ana menyebutnya ditulis di risalah dan sekarang malah sudah dibukukan ya. Involusi pengajian. Involusi pengajian teh jalan di tempat. Sehingga kita tidak tahu sebetulnya kita itu sudah maju atau malah mundur. Kita tidak tahu karena kita selama ini jalan di tempat saja. Tapi resiko jalan di tempat teh geus ngarasa berjuang. Udah capek jalan di tempat ge. Kok malah memberi ajug-ajugan mah mesang eta teh. Kok malah mun teu disenam mah getihan eta teh. Asa geus ngarasa jihad. Kita menyatakan, "Iya, saya keringat berdarah dan segala macam." Bagaimana mungkin saya tidak disebut tidak berjuang? Padahal kalau ditanyakan sudah sampai mana perjuangannya, bingung juga menjawabnya itu. Karena tadi involusi namanya. Itu terjadi di dunia pekerjaan, di dunia keluarga, termasuk di dunia organisasi terjadi itu involusi. Sesuatunya itu berjalan di tempat. Karena tidak ada rancangan dan tidak ada evaluasi. Rancangan itu tidak dirancang sebelumnya. Karena tidak mungkin kita mengevaluasi kalau tidak ada rancangan. Kan basis evaluasi itu melihat kepada rancangan. Apakah yang dilakukan itu sudah sesuai dengan yang dirancang atau tidak. Atau keluar dari rancangan. Dari situ evaluasi. Dan gara-gara itulah kemudian kita menemukan yang disebut dengan indikator apakah kita maju atau mundur. Nah Bapak, yang sekarang yang kedua adalah pertanyaannya, sebenarnya tujuan pengajian apa? Rata-rata masjid kan pasti ngadain pengajian. Rata-rata masjid. Bahkan mungkin ada masjid yang kajian subuh ya, terus kajian duha, dan nanti malamnya ya kajian malam. Mungkin ada sehari sampai 3 misalnya. Minimum lah seminggu sekali lah minimumnya. Adalah pengajian mingguan tiap masjid gitu ya. Kalau yang bukan masjid mungkin ada yang nggak ada pengajian, misalnya tajuk ya di Ranca Ekek Linggar. Di Linggar masih ada tajuk? Oh nggak ada ya? Budak letik ada budak letik di sini? Nggak ada ya? Kalau bapak-bapak masa tidak tahu tajuk? Tajuk terus naon deui nya? Langar, tajuk terus kayaknya itu sudah tidak ada. Masjid pasti ada pengajiannya masjid. Nah pertanyaannya itu sebetulnya tujuan diadakannya pengajian itu apa? Sebetulnya. Ustadz, janggotnya lebih panjang dari anak, berarti kan lebih alim. Ipis nama sami, ipis, tapi kan lebih panjang, jadi lebih alim. Lebih mengetahui. Sebetulnya diadakannya pengajian ini untuk apa? Kan kesana kita nanti melihat dan menilainya itu. Apakah kemudian proses yang sudah kita lakukan selama belasan tahun mungkin ya. Tahun berapa masjid ini didirikan? Oh masih baru. Berarti belum belasan tahun ya. Itu kan disesuaikan dengan tujuan itu. Apakah tujuan itu sudah tercapai atau tidak? Gitu ya. Apa sebetulnya tujuan kita kepada pengajian? Ada yang mau menjawab? Ya tebak-tebakan lah. Apa Bu Haji? Wallahu Akbar, tujuan sholat ya. Tanah anil bahasa iwal mungkar. Sudah terjadi enggak di sini? Mana ketua PC? Aduh mana tadi ketua PC? Atau bidgar dakwahnya mana? Bidgar dakwah itu sekarang mah jadi ledekan ya. Bidgar dakwah teh bidgar mujadwil aja. Nggak jadwal ya, nggak jadwal. Patip seterusnya. Saya ide itu ya tambah dikit lah. Selain ngejadwal khotibnya, pertama-tama dilakukan itu materinya dulu. Ditentukan dalam setahun itu mau ada berapa kali pengajian dan selama setahun itu materinya apa.
Sehingga kemudian dari situ ada ketuntasan materi. Dari situ. Nah, kemudian dari materi yang kemudian disusun secara berurutan itu, sehingga setahun tamat lah istilahnya itu, berurutan, itu mubaliknya boleh beda-beda, yang penting materinya berurutan, yang penting. Jadi materi pertama saya, materi kedua Ustadz Tiar misal ini. Nah, Ustadz Tiar itu melanjutkan materi yang saya itu. Nanti misalnya materi ketiga Ustadz Solihuddin Saab misal ini ya. Nah, Ustadz Solihuddin Saab itu melanjutkan materi Ustadz Tiar. Dan berikutnya. Karena memang sudah dari awal dirancang itu materinya itu. Nah, nanti Bidgar Dakwah itu paling tidak mencari mubalik yang sesuai dengan materi itu. Tidak sembarangan nyari mubalik, jangan all in one ya. Satu mubalik untuk semua tema gitu. Nanti ada mubalik yang memang pas untuk ini, ada mubalik yang pas untuk tema ini dan seterusnya. Nah, jadilah kemudian ada kerjaan yang berat di Bidgar Dakwah itu. Walaupun urusannya tetap urusan jadwal, tapi paling tidak kan ada silabinya dan ada penyesuaian mubalik berdasarkan silabi itu, termasuk ada secara berkala dilakukan evaluasi terhadap mustaminya. Ini yang dulu dilakukan Ustaz Aceng ya, luar biasa Ustaz Aceng. Makanya kemudian di mananya sumping hoyong diajar ke Ustaz Aceng. Itu kan kalau dalam jangka waktu setelah berapa bulan itu tidak dilanjutkan, tapi Ustaz Aceng malah ngebagi ini soal ya. Dibagi itu biasanya Ustaz Iep, Ustaz Nurjaman itu yang bikin ininya itu, yang tukang nyeting ininya itu ya. Dibagikan. Wah, kata Ustaz Aceng itu sekarang harus dibalikan lagi cenah. Saralah kabeh cenah gitu. Dibalikan lagi. Materinya itu nggak lanjut karena pas dievaluasi ternyata mentok gitu. Balikin lagi. Terkena dulu ya sanawiyah malam disebutnya itu. Nah, sabab anu jadi santrina jalan reblok kabeh disebut sanawiyah malam. Disebutnya itu ya. Jadi Ustaz Aceng itu betul-betul seorang guru ya, terstruktur sekali di dalam itu. Hanya itu tidak terinikan sedalam bentuk ini aja, dalam bentuk program pendidikan gitu ya. Beliau ada di kepala beliau dan seterusnya itu. Bagus sekali saya. Makanya kemudian jadi legenda ya, legenda ketiga. Hasan, Ustaz Abdurrahman dan Ustaz Aceng, legenda ketiga. Beliau konstruksinya relatif komprehensif. Nah, kayak begitu, kayak itu. Nah, jadilah Bidgar Dakwah itu akan jadi punya banyak tugas misi penting. Dan dari situ ketahuan tujuan dari pengajian itu. Ketahuan gitu ya. Oh, ternyata ke situ. Ustadz saja ya. Ustadz yang jawab ya tujuan pengajian ini. Nanti kalau Ustadz tidak bisa jawab, nah 5 kilo ditransfer ke anak. Nah, gitu ya. Anak kekurangan ini tidak ideal. Apa tujuan kira-kira? Sembarang aja lah. Mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wah, luar biasa jawabannya. Bapak Ibu sekalian, pengajian ini diadakan, nanti saya akan masuk ke masalah keluarga ya, pendidikan. Karena kan ini pengajian ini bagian dari tarbiyah Bapak Ibu. Ini ya, ini yang kemudian kalau dalam konteks pendidikan disebut dengan pendidikan yang bersifat non formal. Kalau kemudian diatur berdasarkan tadi, kalau Bidgar Dakwah melakukan yang tadi, maka berubahlah ini menjadi pendidikan non formal. Ketika dikemas dengan sembarang, dia menjadi bersifat informal. Sekarang kita harus mengakui kita sifatnya informal di sini itu. Informal itu cenderung membentuk kepribadian dan merekatkan satu sama lain, itunya itu. Jadi bukan kepada hasilnya itu lebih bukan kepada masalah intelektualitas, tapi kerekatan antar orang-orang yang mengikuti itu, makanya suka disebut sebagai pendidikan kekeluargaan. Nah, gitu ya. Sifatnya informal itu. Baik. Nah, tapi bisa meningkat Bapak Ibu itu menjadi non formal, menjadi sebuah tarbiyah kalau tadi disusun itu. Per minggunya itu temanya itu apa dan ada terkait antar tema dengan tema yang itu sehingga kita bisa di satu waktu itu syukuran karena sudah tamat ya gitu ya. Tamat syukuran, sekarang mah jangan pengajian lah, botram sadayana gitu ya. Minta ke Agnia siapa? Nah, gitu dan seterusnya itu. Kita kemudian bisa mengevaluasi dan segala macamnya itu. Termasuk Bapak Ibu jangan diminta untuk dievaluasi itu. Tapi langsung datang ke ustadznya.
Ustadz saya sudah ngaji 20 kali, saya minta dites. Apa? Jangan dulu kemana-mana, saya minta dites sholat saya sudah benar atau enggak Ustadz. Yang saya pahami dari pengajian di sini, sholat itu begini. Nah dia praktekkan. Nanti si Ustadz bilang, oh enggak ini masih salah. Dan seterusnya itu. Sehingga kemudian ilmu itu mewujud menjadi amal perbuatan dalam perilaku sehari-hari. Maka berubahlah dia dari ta'lim ke tarbiyah dan kemudian ke ta'dib. Ta'lim, tarbiyah, ta'dib. Ta'lim itu pemberian pengetahuan secara sembarang, tarbiyah itu sudah ada proses silabi dan kemudian evaluasi, dan ta'dib itu dia berbuah amal sehingga membentuk menjadi sebuah karakter. Itu prosesnya itu. Nah itu dilakukan oleh sebuah organigram yang kemudian disebut sebagai jam'iyah. Dan di dalamnya itu ada dakwah, ada tarbiyah, dan semuanya harus saling dukung-mendukung. Program ini usul anak tidak lagi jadi program dakwah, tapi program bersama antara tarbiyah, dakwah, dan bahkan sosial ekonomi. Gitu. Apa yang kita lakukan di sini harusnya menjadi jejaring ekonomi seharusnya. Makanan segala macamnya itu. Jadi pengajian kan tidak hanya urusan ilmu, tapi juga ada urusan makanan. Ditentukan menu tiap pengajian teh. Menu pengajian Ahad Ustadz Pepen mah, wah itu kudu dodol ya gitu ya. Nanti ada menu lain lagi, menu lain lagi. Dan nanti akan ada jaringan ekonomi masjid. Seterusnya itu. Makanya kemudian program pengajian nggak bisa hanya program bidgar dakwah. Dia jadi minimum 3 bidgar. Minimum 4 ya dengan SDMO. Bidgar SDMO, bidgar dakwah, bidgar tarbiyah, dan bidgar sosial ekonomi. Dia harus bertransformasi. Maka pengajian di masjid ini menjadi sebuah harokatul Islam ya. Dia menjadi bagian dari pergerakan yang berbasis pada masjid, yaitu masjid luar biasa, aneh ya. Kan biasa nama asolihin, ataqwa ya, ataupi segala macamnya. Nah, begitu Bapak Ibu ya, itu yang kemudian nanti silahkan dibaca di majalah Risalah atau di buku saya yang terbaru, insya Allah. Silahkan dibeli saja iklan, dibeli gitu ya. Nah, Bapak Ibu sekalian, saya ingin sebelum masuk ke wilayah ini, disinilah yang disebut dengan missing link, dan nanti ada missing link kedua ya, yaitu missing link tentang madrasah keluarga. Kita itu missing link dengan apa yang telah dikukuhkan oleh jamiah kita. Jadi tujuan adanya pesantren, kenapa sih kita harus bikin pesantren? Kenapa kita harus bikin madrasah? Kenapa kemudian kita harus bikin taklim di semua masjid yang dibina oleh jamiah? Tujuannya ada 2. 1, bahasa Sundanya mengenahin, bahasa Sunda mah ngahirupkeun. Hiji dah, ngahirupkeun. Lamun geus hirup, anu kadua dipiara. Eta. Namun anu kudu dihirupkeun jeung dipiara teh ada 2. Juga ada 2 ya, yang harus dihidupkan dan kemudian dipertahankan sampai kemudian napas kita berpisah dengan fisik kita. 1, ruhul jihad. Adanya madrasah, adanya pesantren, dan adanya masjid ini yang diadakan taklim, itu adalah untuk menghidupkan dan memelihara ruhul jihad di kalangan meni alim ngawaler ya Gusti tarunu atau kumaha nembay kita budalapan geus tuduh deui di kalangan umat Islam. Menita tadi tanya, aduh, ini garagat kira si Bapak Ibu. Di kalangan itu jadi hidup yang asalnya tidak ada menjadi ada. Ruh itu asalnya tidak ada kan menjadi ada. Gara-gara dia ikut taklim, gara-gara dia masuk pesantren, gara-gara ikut belajar di madrasah, dia mempunyai ruhul jihad. Sehingga dia berubah dari manusia menjadi
Gusti aku eta sini nih meni yakin gitu. Hawariyun. Minimum itu target minimum dari adanya pengajian ini. Target minimumnya itu dia berubah, bukan satria baja hitam ya, berubah ini ya. Dia berubah dari manusia menjadi hawariyun. Menjadi orang yang ketika ditanya oleh Allah, man ansori ilallah, qalu nahnu ansor. Qalal hawariyuna nahnu ansor. Hawariyun, dia berubah. Kenapa dia jadi hawariyun? Karena dia ikut taklim di Masjid Al-Ajlan. Benar. Kenapa dia jadi hawariyun? Yang asalnya bukan. Karena dia ikut taklim di Masjid Al-Ajlan. Karena dia jadi santri di pesantren nomor 24 Ranca Ekeng. Karena dia ikut madrasah. Tulikeun madrasah. Ini naon lah. Tapi terang. Nah, dia berubah dari manusia biasa jadi manusia luar biasa yang bernama hawariyun. Minimum itu teh. Dan ketika dia terus mengikuti proses itu, karena punya ruh jihad pada dirinya, dia bisa meningkatkan kapasitas dirinya melalui proses taklim di masjid dan melalui proses tarbiyah di pesantren dan madrasah. Dia meningkat. Karena apa? Karena kemudian dia ada indikator kedua, tujuan yang kedua. Selain punya ruhul jihad, dia juga mempunyai yang kedua itu ruhul ijtihad. Ruhul jihad di sini, yang pertama-tama itu di sini dulu. Ruhul ijtihad naik ke kepala. Maka dia akan bertransformasi dari hawariyun menjadi ju'ama. Dia akan bertransformasi. Kenapa dia menjadi ju'ama? Karena dia ikut taklim di Masjid Al-Ajlan. Sekolahnya bisa di mana wae teteh, di sekolah negeri, di sekolah yayasan mana, segala macam. Tapi kemudian dia mengatakan, saya jadi begini itu karena saya mengikuti taklim di Masjid Al-Ajlan. Gitu. Dia mempunyai, gara-gara ikut taklim di Masjid Al-Ajlan ini, dia mempunyai ruhul ijtihad. Selalu berpikir kritis. Contoh, pun biang. Ngaos di masjid komplek. Karena masjid komplek, maka anu jadi mubaligna teh tidak dari satu ormas, tapi ada dari ormas yang lain, giliran. Karena masjidnya masjid komplek, bukan masjid milik ormas tertentu gitu ya. Sehingga kemudian yang ikut pengajiannya juga heterogen dari berbagai macam ormas. Nah, ada dari yang lain ngajarin tentang dalil terhadap sebuah perbuatan ibadah. Dia ngejelasin kita harus melakukan ibadah anu gitu ya. Saya tidak akan sebutkan. Dasarnya adalah dalilnya anu. Maka setelah selesai, belum juga ada pertanyaan, belum begitu langsung pun biang ngacu. Oh, cenah ibu bade naros, muhun Ustad hapunten di sana. Ari dalilna soeh henteu. Saur pun biang. Da eta si ustadna malik nanya, "Ibu persistrinya?" Jadi identik. Nah, pun biang teh teu pinter-pinter amat. Pun biang teh da lulusan ge, teu masanten-masanten acan, teu lulusan SD. Tapi tercermin dalam dirinya itu tidak boleh sembarang. Apalagi kalau urusan dia. Paling tidak ada ikhtiar mempertanyakan hal itu. Pas'alu ahlan dzikri. Ada proses itu. Nya bahwa kemudian dibohongan mah geus salah nu ngabohong ya. Kali bohong. Soheh da ieu padahal henteu gitu ya. Nya eta mah itu dosa si anu ngabohongna. Tapi ibu saya pun biang sudah melakukan apa yang dia bisa perbuat. Karena hanya itu yang dia kemudian bisa lakukan. Maca kitab teh bisa, da lulusan SD. Tapi anehna teh kalau naros deui si ustadna teh persistrinya. Dasar cenah gitu. Meni hayang dalil sahih we cenah. Terkenal karena tadi ya kita membangun di antaranya itu ruhul ijtihad. Salah satunya itu
tidak mau mengamalkan sesuatu kalau hadisnya tidak sahih. Atuh dah hadis ge doib ge hadis. Atuh dah satungtung aya sahih keneh mah bet kudu ngamalkeun doib. Mun kitu eueuh nu doib eueuh anu sahih bae meureun kitu nya teh meureun. Ari sahih keneh mah. Kan guru simkuring abdi pernah naros ka guru simkuring atuh dah bae lah sih. Hadis sahih gitu tentang ibadah teh loba keneh. Geus diamalkeun encan. Heuh eta we amalkeun heula geus pugu-pugu sahih gitu ya. Itu ya. Jadi Bapak Ibu bisa dipahami Bapak Ibu ya? Jadi spirit itu tetap ada. Walaupun kita mengakui bahwa kita itu bukan orang pintar. Tapi spirit itu ada. Jadi bukan jadi mujtahidnya, bukan. Tapi ruhul ijtihad. Dalam diri itu ada semangat untuk terus menerus belajar dan mencari kebenaran. Mana sebenarnya yang benar itu. Dan itu terus dilakukan sampai kapan? Itulah terus menerus kita lakukan sampai minal mahdi ilal lahdi. Bade ibu bapak, insya Allah nate jika numoal, karena insya Allah sunat. Bade ngiring moal, insya Allah berarti tete cincin ini moal. Ngiring, dan upami bade ngiring mah ngajaban tadi insya Allah, mun bade. Curiga abdi teh maksudna mah gitu ta. Nah itulah Bapak Ibu sekalian ya. Jadi spirit ini Bapak Ibu, ruh ini harus ada pada setiap diri mustami yang ada di proses ta'lim di Masjid Al-Azhar. Spirit jihad dan spirit ijtihad. Semangat. Termasuk spirit jihad itu Bapak Ibu jerut turun. Ada jerut turun atau jerut naik? Kapungkur mah jerut turun teh karena tina golodo. Jadi we turun. Ari ayeuna mah ti tepas teh karena motor. Jadi kuduna mah jerut naik jaman anu ya. Da karena motor. Bapak Ibu papa ka dieu? Wah, alhamdulillah papa mah ari uihna beda jalan teh. Rasulullah mah kalau ini maka dia itu memutar. Karena tiap langkah dihitung. Nah ini tuh ruh jihad. Tiap langkah dihitung. Termasuk bisa bertemu dengan orang yang berbeda. Kedua, Bapak Ibu ketika jerut, baiklah ngelehan abdinya jerut turun di bumi. Ngetrok pantau tatangan. Ayo. Assalamualaikum. Kon ruah riwih tatangga teh tara biasa na ngetrok beujeng subuh-subuh arek ngirim naon cek tatangga teh aduh Nyi Haji cenah bari aya naon bari geus husnudon arek ngirimnya kaleresan di Masjid Al-Ajlan aya Ustad Kasep di Garut mengpang heuh iraha deui panggih Ustad Kasep kitu biasana getaran Kasep di Masjid Al-Ajlan mah ayo urang ngaos. Da eta mah langsung wajahna teh nya langsung gaduh alasan, aduh punten Nyi Haji. Seusehan mah gunung. Manawi mingon payun mah insyaallah lah, mingon payun mah. Ayeuna mah punten Nyi Haji. Paksan tong. Tong. Boborah pangajian bab agama ge la ikroha bidin komo deui pangajian gitu. Entongan minggu hareup ngetrok deui. Rawah riwih deui dan nyangka arek ngirim deui. Da geus poho deui nu minggu kamari mah. Pas dibukakeun bilih bade ngaos teh eleh cecek tatana. Aduh ku kaleresan. Putra gaduh PR. Hilap teh dikerjakeun tadi penting cenah bade ayeuna subuh. Kan panginten diseusulan ku ibu guruna. Insyaallah mingon payun we cenah. Ini deui urang teh tong maksa kade. Tugas urang mah ngajak urusan daek jeung teu daek mah urusan Gusti Allah, hidayah eta mah urusan urang mah ngajak. Ngan minggu hareup ngajak entong, ngajak deui. Tong gara-gara 2 kali tolak gitu teh aing mah moal sudi deui sia cenah. Atau atas 3 kalinya nista ngajak
utama nista mah utama kot kumasia we cenah. Ngatrok deui mingon payuna teh. Tah mingon payuna mah manehna teh geus apaleun Nyi Haji rek ngetrok pasti. Geus siap-siap manehna teh nyumput eta teh di mana teh. Naleos dong Nyi Haji entong tungguan we didinya sing sabar. Sampai ka itu anu ngelehan. Aduh Nyi Haji hampunten teu kadangu dipangkal sana. Nyi Haji teh bade ngajak ngaos nuhun hapunten nuju rawah riwih teh. Mingon payun mah insyaallah nya. Mangga mingon payun diketrok deui. Oh nya. Da geus ini ka mana maneh teh deui nyaho Nyi Haji bakal ngetrok ieu menit. Wios. Bingung mayuna diketrok deui kan maneh teh bingung. Moh nya kudu waktu subuh init-initan. Gara-gara mengira tungtung nama geus 100 kali mah sameme diketrok langsung dibukakeun. Ieu aing ngilu ayeuna mah. Bongana diketrok wae enggak boleh. Gaduh ruhul jihad. Saha nu kudu leuwih sabar? Anu ngajak, anu diajak. Anu ngajak kudu meunang. Sabar teh matak wa tawasau bil haq. Kudu dina bab bebeneran. Ngajak ngaji al-haq, tapi kudu dituluikeun. Wa tawasau besok kudu sabar, kudu dipujak-ajak teh. Tong gara-gara 3 kali ngajak mungeun geus embung deui ngajak. Kudu itu nu eleh, urang nu meunang. Lamun urang meunang cirining bahasa Garutna mah. Ari bahasa lingar cing cirining no. Ciciren. Lingar ta ciciren, ari Garut mah cing cirining teh. Ciciren dina dada urang gaduh ruhul jihad pasti taros teh. Nah nini make bisa sabar gitu ngajak. Abdi mustami di taklimna Masjid Al-Ajlan. Abdi teh tiasa bela ka Islam teh ukur bisa bela teh dalam bentuk ngajak ngaji. Dan sejen mah hese nini tidak geus nini. Tah nini geus jadi al-hawa ku ngajak kitu teh. Artosnya tah tujuan ayana ieu teh kitu eta teh supaya aya dina dada-dada mustami sekalian ini arek ngora arek kolot ruhul jihad dituluykeun entongan ukur ruhul jihad unggul kadang-kadang semangat unggul masuk kabablasan eta teh kudu dituluykeun syarat jadi ruhul ijtihad minimum eta teh gitu bade nya bade moal ieu teh yakin alhamdulillah janten hawariyun sadayana mustami Masjid Al-Ajlan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Namanya ka dieu eta pengantar lami teuing ieu nya. Janten Bapak Ibu sekalian, matak janten kahartosnya. Pidawuh Gusti Allah dina Al-Qur'an surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kuntum khairu ummah uhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kalau yang barusan itu ruhul jihad dan ruhul ijtihad ada dalam hidup dan terpelihara dalam dada setiap mustami di Masjid Al-Ajlan ini, maka dia akan hidupnya itu penuh dengan amar ma'ruf nahi mungkar yang didasari kepada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mustami ini akan jadi khair ummah. Kalau sudah begitu, tapi kata kuncinya adalah ruhul jihad dan ruhul ijtihad. Maka ini tong ngajak nusok ngaji kade. Da geus puguh mosok atuh eta mah, jang naon diajak deui ku nini teh. Nini meuleun ngajak eta mah hayang dianteur eta mah. Dan nyaho arek ngaji saya eta ge ngan supaya tong sesorangan ade urang bareng gitu. Ngajak mah nu urang terang ngaos. Urang teu ningali oh ieu mah jiga nu tarang ngaji. Termasuk bab salat. Mun urang terang aya tatangga anu tara salat, upami urang bade salat ka masjid teh, ajak eta tatangga. Mun upami urang itu bahanan ku urang teh kiriman eta tatangga anu tara salat teh.
bari sebutkeun walaupun ti diri pribadi urang ge. Ieu aya kasaean ti Masjid Al Azlan padahal ti urang eta teh. Supaya manehna teh ulah mun bager kieu Masjid Al Azlan. Sehingga pas diajak salat teh mungkin gara-gara kitu jadi manehna teh leah, mungkin. Ya walau alam. Kan bisa jadi kan gara-gara kitu nya. Kirim ke urang. Ayo urang ka Masjid Al Azlan. Tak dina hate teh. Cenah meureun kamari ngirim teh arek ngajak salat cenah gitu. Keun bae. Disuudonan gitu udah bener. Nah gitu dan seterusnya itu amar ma'ruf. Nahi mungkar mah naon? Mencegah kemungkaran naon contohna? Ngajak ngaji. Ngajak ngaji teh contoh nahi mungkar. Sabab naon? Manehna jadi henteu bodoh. Ari bodoh mungkar. Mungkar. Ari supaya teu bodoh naon? Ngaji. Berarti urang ngajak ngaji teh nahi mungkar. Kartos. Jadi eta man amar ma'ruf nahi mungkar ngahiji teu bisa pisah. Lamun urang ngalakukeun amar ma'ruf maka otomatis urang ngalakukeun nahi mungkar. Lamun urang ngalaksanakeun nahi mungkar otomatis urang teh ngalakukeun amar ma'ruf. Ngan bentenna saur Ustaz Isa Ansori urang Minang, urang Awak, urang Padang. Beda nate ari amar ma'ruf mah ti handap ka luhur, lamun nahi mungkar mah ti luhur ka handap. Kitu ukur beda nate. Itu ya saur Ustaz Isa Ansori. Tapi datos terang rangpoin Pak Hajimnya. Atas terang tacan. Aduh Gusti nu agung tos taklim belasan kali. Teraskeun. Tadi nararaga ngajak teh samodel tadi ngajak mun nini tetiasa ceramahnya ngajak tadi we ngetrok panto sabab saur Gusti Allah ud'u ila sabilik itu ada 3 strategi. Ud'u ila sabilik teh ngajak kana jalan Allah aya 3. Hiji bil hikmah. Jika simpuring gaduh ilmu maka ngalakukeun ud'u ila sabilik teh dengan menyebarluaskan ilmu yang dipunyai itu. Sapertos contohna Luqman Hakim matak sampai ka disebut Al Hakim ge berarti berdakwah melalui hikmah, strategi hikmah. Mangga diaos eta dina ayat Al-Qur'an. Kumaha hikmah di Luqman sampai ka di Jamiah Persatuan Islam hapunten. Hapunten kam sanes kitu nya sanes di lengrengan Persatuan Islam disebut ge suratun musagharatun anil Islam wa hikmatuhu al-asma. Ngarujuk ka Luqmanul Hakim. Lajeng anu kadua, aduh da Ustaz abdi mah teu gaduh ilmu dengan ukur saaya-ayana. Wal mau'idah hasanah. Nya ujak-ajakan bab alus halusan teu ku ilmu. Dan ngajak mah teu kudu make ilmu ngan pada apa dalilna urang teh kudu ngajak dina bab kabeneran jeung urang teh mun ujak-ajak ka batur kudu sabar dalilna tadi wartawan. Nah, ngan ukur apa sakitu mangga karena itu adalah bagian dari al-mau'idah hasanah. Wajadilhum billati hiya ahsan. Eta nu katilu eta mah kudu super jago perdebatan, ngajak debat kana sejen. Eta mah kudu jago pisan kedah tos jadi mustahid penginten kanu kitu mah ngajak debat ka batur. Mangga dipilih. Bade mana anu dina raraga urang ud'u ila sabilik rabbik teh. Ieu teh tugas urang sadayana. Tinggal urang milih peran urang di mana. Gitu. Apakah arek jadi bagian support, bagian ngadukungna, atau justru bagian tampil paling depan, atau bagian yang mana? Itu dipersilahkan. Yang jelas kita harus jadi bagian dari situ. Tidak boleh tidak. Yang terakhir, semua ini kita lakukan harus berbasis kepada keyakinan. Lain dengan ukur kaharti atau karasa. Tapi basisnya keyakinan. Karena minimum kita itu hawariyun, maka keyakinan kita adalah kalau kemudian diseru oleh Allah Subhanahu wa taala man ansori ilallah ud'u ila sabili rabbik
Maka kita semua menjawab, nahnu ansarullah, kami adalah hawariyun yang akan menolong itu. Karena kita punya keyakinan, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha, jika kalian menolong agama Allah, karena kita adalah hawariyun, maka Allah akan membalas kita. Harus yakin. Balasannya malah jadi dua balasannya. Satu, Allah akan gantian nulungan urang dina karerepot urang, dina kasusah urang malah ditulungan ku Allah oleh Allah SWT. Itu janji, ing tangsurullaha yang surkum, maka Allah akan membalas dengan menolong kamu semua. Plus bonus, da Gusti Allah sok kitu wae, sok ditambahan wae. Plus bonusnya yaitu wa yusabbit aqdamakum, dan kita akan istiqomah di situ. Dan paling ripuh hirup mah konsistensi paling repot. Awal semangat kadituna melenoi kitu tah, biasana kitu. Ayeuna da ceuk Ustaz Pepe nu kasep ge kudu ngajak. Wah nyaan pas isukna teh ngajak kita malahan diajak ge 10 teu kagok-kagok. Di WA-an kabeh 100 teu kagok-kagok, tapi nganukur 3 poe kaopat mah tosana. Haneut-haneut tai. Apunten nyebut tai dah, kumaha da istilahna nya. Teu mamanya haneut-haneut kotoran teu aya istilahna eta. Nah, kita harus yakin bahwa Allah akan membalas kita dengan menolong kita dari segala kesusahan. Tidak hanya nanti di akhirat, tapi juga di dunia. Lebih dari itu, Allah akan membuat kita jadi konsisten, istiqomah. Sebab kalau tidak istiqomah, ripuh. Pasantren dulu mah duka di pasantren Raca Ekek. Ayah Ustad di pasantren Raca Ekek, di dia nu ngaulang di dengar nya ngaulang Ustaz henteu. Oh teu aya. Teu aya ngaulang di dia. Manya teu aya pisan. Oh tadir. Nah bari naroskeun masih kene diajarkeun teu kitab ieu. Sabab memang rata-rata ketika tos terangeun mah langsung dihapus kitab ieu teh. Sabab samemehna can aya zaman Ustaz Hasan di pasantren Persis, eueuh pelajaran ieu teh. Diayakeunna ku Ustaz Abdurrahman. Tas kadir-kadirkeun sok dieuweuhkeun deui eta teh. Namina teh Bahrul Adab. Anu nyusunna orang Kristen. Mata aneh ustaz-ustaz kadina teh. Nah, ieu kitab orang Kristen bet diajarkeun di pasantren Persis. Namina teh Bahrul Adab. Adab di dieu mah sastra, sanes adab dalam artian akhlak sanes sastra, adab itu mata di kampus-kampus fakultas sastra teh disebutna di Rosa Adab di kampus-kampus adab teh sastra. Nah, janten Bahrul Adab teh tentang bahasa-bahasa anu sastrawi lah gitu, anu enakeun gitu. Makanya nama pelajaran lagi mutolaah, untuk menelaah. Sehingga kemudian ustad-ustad Persis bahasa Arabnya jago. Anu batur mah teu apaleun bahasa Arab eta teh gitulah. Karena bahasa Arab eta teh geus leungit. Jiga lamun zaman ayeuna mah bahasa Sunda kuno gitulah. Sanes kuno non buhun. Kan mayoritas generasi baru mah tos teu apaleun eta bahasa Sunda buhun teh gitulah. Maka di kitab eta bahasa Arab kuno teh aya. Maksudna mah eta. Mata disebutna pelajaranna mutolaah. Ustaz Abdurrahman teh Ustaz Aceng mah bahasa Arab teh aduh Gusti nu agung cenah. Pintar pisan karena keluaran ti pasantren anu memang khusus pasantren bahasa. Ustaz Aceng mah di ditu di Cianjur. Ustaz Aceng, Ustaz Abdurrahman. Nah, lajengkeun Bapak Ibu ya. Jadi didinya kan disebutkan cerita tentang Luqman yang dengan anaknya keluar dari rumah sengaja dengan membawa keledai. Keledaina pertama-tama mah dituntun, anakna nuntun di hareup, bapakna nuntun di tukang. Ngaliwat ka hiji kampung, pancek dina kampung eta teh disengsirikeun. Moal aya jelema nu pangbodo-bodona iwati ieu, nah apan keledai teh keur dipake. Ieu mah ngadon dituntun, belegung cenah.
Lah eta mah beureum eta ieu nama bapana mah cuek bae dan seni bukan niat bapana mah ngan budakna beureum heueuh oge cek budak mah teh jang naon urang mah mawa kaledai hayu bapak urang tumpakan cenah cek budak mah teh urang tinggal ku batur di pelong mangga atuh ujang numpak cenah nya si ujang teh ngagajlong naik ka ditu ka anu kaledai ini napas ngaliwat ka hiji kampung deui naon cek kampung eta moal aya budak pangdurhaka durhakana iwati budak ieu nah bapak nadi teh nungtun maneh ngeuna naik kuda eta mah beureum deui eta si budak langsung koejat gajleng tina kuda bapak isin cenah nah tuh bapak bet ngeluarang tadi teh bapak we naik cenah heuh sok atuh cenah bapak nu naik bapana ngaliwati ka hiji kampung naon cek kampung eta ieu si bapak pisan kanya ka budak maneh ngeuna budak nadi teh nungtun ujang kumaha atuh bapak turun turun si bapana kumaha atuh geus kumaha deui cenah urang panggul kuduaan dipanggul eta kaledai kuduaan da eta mah cek masyarakat anu dieu kan panggoblog-goblog cenah ieu jelema eta kaledai kada dipapanggul ngaripuh-ripuh diri dialaungkeun eta ku si budak kudu kumaha uing teh kieu salah kitu salah maka cek bapana tah kieu ujang maksud bapak teh ujang ulah tong ngade ulah naon bahasa Sunda naon entong barang denge naon istilahna teh mun tong sadenge-dengena eta Bu Haji nuhun Bu Haji tuh Pak Haji maka lagi dolun mudilun ka abdi teh entong sadenge-dengena tuluy ku sok ngadenge eta ngalakukeun we zaman ayeuna mah istilahna tren batur keur usum kitu urang teh ngilu usum batur kieu urang teh kieu terus urang kudu boga pamadegan sorangan naon anu di pamadegan urang maksud bapak ieu teh kieu karti cenah mun anjeun nutur-nutur omongan batur moal aya tunggang ngadon capek hate sorangan urang moal bisa memuaskan semua pihak. Abdi ketika jadi direng-rengan pengurus kapungkur di SDM OPD lajeng KPP ayeuna di bidang tarbiyah memahami betul ketika bikin sebuah kebijakan pasti kebijakan itu tidak akan memuaskan semua pihak pasti. Yang paling penting adalah kita konsisten istiqomah dengan apa yang telah kita tetapkan. Respon nuhun tapi kita konsisten. Ujunglah nanti yang akan menentukan terhadap apa yang telah kita perbuat itu. Konsistensi nu paling ripuh mah da urang ge sok rumaosnya. Amun beda ti batur teh sok rada tengeuna, aduh ela atawa naon. Kadua aya murid cimkuring abdi ge sampe pusing eta ditaros ke murid. Ustaz cenah abdi teh gaduh masalah naon abdi teh diremehkeun we ku batur, diremehkeun atuh jika sanggungnya. Dinaon atuh lain diremehkeun atunya. Batur teh bahasa manehna mah abdi teh hoyong ditoong hoyong dideuleu ku batur teh. Saya ingin dilihat oleh orang lain. Orang lain itu tidak pernah melihat saya. Orang lain itu underestimate terhadap saya. Saya itu dianggap tidak ada. Wujuduhu kaada mihi. Apa yang harus saya lakukan Ustaz? Ranking hiji pasti batur teh ka ente. Atuh Ustaz lamun kitu mah abdi moal curhat ka Ustaz. Justru abdi teh ranking 30 ieu teh. Aduh, si kurang teh ranking 30 tapi hayang katingali ku batur cilaka ieu. Ngaros wae ka abdi teh bingung abdi teh nyatungtungna mah munajat ka Gusti Allah itu kudu dijawab kumaha nya ngimpen abdi teh. Alhamdulillah dibere pembolongan. Isuk diajak we ka lapangan paranti olahraga. Lapangan kerhop di Garut si santri teh. Ajak santri adieu urang lari we jeung ieu. Siap Ustaz urang lari tiap Jumat santri-santri teh sok dilarikeun Ustaz teh. Ayo urang lari ayeuna mah khusus we ente tong di batur. Misah ente mah. Nya lari teh di dinya aya aturanna ti kanan ka kiri. Aya naon namina teh jalur di lapangan olahraga itu kan ada jalur. Makanya teh otomatis teu kudu dititah ku urang da ningali di dinya nya aya petana kitu nya langsung maneh teh ka kanan dijewang ku anak teh. Naon ente juga lari ka dinya? Amun biasa deui ka dieu tuh batur ge ka dieu.
Aing nama orang kakenca. Kakenca. Da eta mah sepanjang lari kakenca nyiwitan kana teh ustad. Mau kabeh. Ka mainan teh. Itu tong-tong nama eureun manehna teh. Ustad tong dituluykeun cenah. Hormati ustad itu likun. Kapaksa nuturkeun deui eta mah. Aya deui nu ngomongkeun ka manehna teh eta cenah. Tuh iya gitu cenah cek batur teh gitu kan. Bari tutunjuk bari seserian. Pas ningali batur tutunjuk seserian mah manehna langsung malius. Ngomong ka urang teh ustad, saya enggak mau lagi jadi santri ustad. Cek manehna teh. Ulah cenah cuma teh urun teh. Ana tuh ya sudah berhenti. Kamu tuh bukannya kamu itu ingin dilihat orang lain? Iya. Bukankah dari tadi kamu dilihat sama orang lain? Nya hatur nuhun Ustaz, cenah hatur nuhun Ustaz. Sepanjang kamu ikut terhadap orang lain, kamu akan selalu berada di belakang orang lain. Kalau kamu ingin dilihat oleh orang lain, lakukan yang berbeda dengan yang umum dilakukan oleh orang lain. Istilah Ustaz Shihab mah nu disebut tajdid teh lamun urang teu nunutur batur. Tajdid teh lamun urang nu nutur batur ngaranna urang muqallid cenah. Jadi supaya urang teu nutur batur, maka urang kudu nyieun program nu beda unggal tahun. Maksakeun beda. Anu di tahun samemehna eueuh. Unggal tahun teh diayakeun program anyar deui. Tah kitu saur Ustaz Shihab teh anu disebut tajrid. Aya nu beda tahun ayeuna mah. Ya tahun kamari mah gitu. Bapak Ibu ya, jadi kita konsistensi ini. Tapi konsistensi ini tadi punya punya tantangan besar. Konsisten. Komo lamun orang berada di jalur yang berbeda pada umumnya. Dulu kita itu kalau Idul Fitri beda jeung batur ya. Kalau segala macamnya itu, nah itu kan tantangan terbesar. Permasalahannya kita bisa konsisten tidak. Kalau niat kita melakukan semuanya itu adalah untuk menolong agama Allah, yakini bahwa Allah akan menolong kita dan bonusnya wa yusabbit aqdamakum. Inilah yang harus kita lakukan dalam konteks apa yang Ana sebut dengan madrasah keluarga. Ini missing link kedua. Missing link pertama tadi los pengajian teh. Nah, make los pengajian. Jadi mimisan pengajian. Geus lila teuing. Geus jadi kabiasaan. Jadi we tari tanyakeun deui. Nah, itu yang kemudian membuat kita harus memutar ulang, diputar deui urang teh. Gara-gara hal itu teh. Nu kadua, kita itu selalu berproses di individu teh langsung ke masyarakat, melupakan keluarga. Jadi di individu celeng ka masyarakat. Individu teh urang ayeuna ieu teh model individu. Tapi ketika ieu geus dihijikeun, ieu teh lain keluarga, tapi masyarakat. Masyarakat lingan. Bapak teh bagian dari masyarakat. Maka bapak teh ngagajlok ti individu ka keluarga ka masyarakat. Contohna kieu we. Cung di dieu nu aya bapakna, indungna, anakna, incuna mana? Cung. Alhamdulillah waktu kamari mah di Babakan Tarogong, Bojong Loa Kaler. Sarang di ditu mah aya hiji, untungnya selamat aya hiji itu teh. Tah salaki abdi mah cenah. Ieu abdi ini mana budakna? Tuh di ditu cenah budakna. Di dieu ayeuna mana bapakna, bojona, si Aa jeung si Teteh. Aya sadayana di dieu. Aya teu? Alhamdulillah selamat. Ibu ieu mah sanes nininya. Mana ibu suami ibu tunjukkeun. Ngaku ya, aya nu ngaku ya. Tanggung jawab. Oh, si Bapak aya tanggung jawab tuh si Bapak. Mana putrana? Putri Teteh, si Aa mana Teteh? Allah, kok Kalimantan jauh teuing. Tong jauh-jauh teuing ka Bandung atuh kosna eueuh deui nya. Mun jauh-jauh. Alhamdulillah, Bu siapa Bu? Bu Iis sareng Pak. Oh, Pak Asep sareng Bu Iis. Oh, kudu bojo dua.
Aduh, si ibu udah ngambek langsung. Alhamdulillah, ana berterima kasih pada hari ini. Ini jadi contoh bagi kita semua. Ini yang kemudian disebut madrasah keluarga. Bapak, ibu, dan anak mendengarkan nasihat yang sama pada waktu yang sama. Sehingga yang terkoneksinya bukan hanya pikiran tapi juga kolbu. Bukan hanya pikroh tapi kolbu. Semuanya itu ngarakat di situ. Bagusnya mah diadakan di rumah masing-masing. Bagusnya. Makanya ide lagi saya itu ke Bidiar Dakwah itu bikin jadwalnya itu tidak hanya berbasis masjid, tapi juga berbasis rumah-rumah anggota. Dibikinlah pengajian di rumah-rumah anggota. Dikirim mubalik ke rumah-rumah anggota itu. Kenapa? Supaya lamun mah ke masjid mah hese bareng teh da beda jadwal gawe na. Kan aya wae eta teh kejadiannya. Si ibuna jadwal naon, si bapakna jadwal naon, memang anu teu tiasa ditinggalkeun. Nya lakukeun atuh di rumahna. Si bapak, si ibu, si aa jeung si teteh teh pada kesempatan yang sama mendengarkan nasihat yang sama. Jangan kemudian si bapak mah ngaji ke mana, si ibu ngaji ke mana, si aa di mana, si teteh di mana. Tidak, pada waktu yang sama mereka mendengarkan nasihat yang sama sehingga pikroh dan kolbunya hiji di keluarga itu. Nah ini dijadwal nanti ya. Ide saya itu jadi kalau di keluarga mampu mah justru mau baliknya tetong di ongkosan, tapi ke keluarga teu mampu mah justru mau balik teh boborah di ongkosan keur mau balikna dititipan ku Bidiar Dakwah teh. Da keluarga ieu mah mungkin ngongkosan mau balikna nya di ongkosan kurang. Omat sia maneh tong ngenta ka si eta. Ieu geus bere ieu gitu. Jeung mah ieu bawa ieu dodol Garut ka ditu. Da si itu mah irah teuing ka Garut para wisata. Tah mengpang-mengpeung gara-gara ngaji manehna ngopi dodol Garut coba. Lah tuh udah tuh geus teh heran opak di dieu mah. Dodol Garut ka ditu atawa stik. Irah teuing keluarga eta gara-gara aya pengajian keluarga. Tuang stik dibawa ku mubalek. Mubalek nyanak stik eta kadinya ka keluarga eta. Oh, bulan? Oh, ada bos. Tanapi nyanak naon atuh nu dipika hoyong ibu hoyong naon engke request ka Bidiar Dakwah abdi mah hoyong anu gitu dicanak mau balik teh request gitu Bapak Ibu ya. Jadi pengajian ini memang diadakan karena dengan tujuan khusus untuk mendidik ayah, anak dan si aa jeung si teteh. Dia keluarga, pendidikan keluarga dilakukan itu. Pesantren ini nggak hanya mendidik budak leutik sampai remaja, tapi panggil inung bapakna, panggil ke pesantren, walaupun mau mungkin unggal poe, mau mungkin oke, mau unggal minggu, tapi unggal bulan dipanggil, terus diajarkan bagaimana cara menjadi orang tua yang baik berdasarkan Quran dan Sunnah. Didik itu si orang tuanya, tidak hanya anak. Jadi dia bayar itu, orang tua bayar ke pesantren itu untuk melakukan proses pendidikan anak dan keluarga. Contoh itu pesantren Tarogong, bagus ya. Pesantren Tarogong itu pendidikan itu ke anaknya termasuk parenting education namanya, rada legeg ya, pakai bahasa sekarang, ke orang tuanya. Jadi sinkron antara pendidikan anak dan pendidikan orang tua. Nah seperti itu. Maka itu jadi pendidikan keluarga. Karena anaknya dan orang tuanya sama-sama dididik gitu. Kalau sulit ya tadi kirim balik ke itu bari mawa tuangeun kan sumangot. Komo anu jarang dituang gitunya. Ngaja Bidiar Dakwah teh milarian dodol Garut ka ditu. Ka Garut keur sabaraha keluargaun yo cenah. Nya entong sakardos hiji sewang masa keluarga. Nya ngaraosan unggul gitu. Da tuh bangkrut cenah cek ustaz ieu teh nya lamun kena ieu mah. Nah, ini yang los. Madrasah keluarga ini yang los. Kita itu dari pendidikan individu loncat kepada pendidikan masyarakat, loncat. Padahal Saud Ustaz Abdurrahman, Saud Ustaz Isa Ansori, Saud Ustaz Nasir sebelum ke masyarakat bina dulu keluarga.
Tidak mungkin terbangun masyarakat yang baik jika tidak ada pondasi keluarga yang baik. Bagaimana tipikal keluarga yang baik itu? Nah, kita lihat. Pertama, dari pribadi-pribadinya itu tidak boleh soleh sorangan. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum. Memang pertama mah diri kita sendiri. Kita harus menjaga diri kita sendiri. Dan jangan berhenti di situ. Wa'ahlikum. Jagalah diri kita dan keluarga kita. Sebelum kemana-mana, kita harus menjaga keluarga kita. Maka salah satu yang harus kita lakukan dalam strategi menjaga keluarga itu dengan melakukan yang disebut dengan madrasah keluarga. Karena sebelum berbuat harus punya ilmunya terlebih dahulu. Sebelum jadi amal, ilmu. Bikin dulu ilmu. Sampaikan dulu ilmunya. Inilah hidup yang sesuai Quran Sunnah itu. Inilah cara kita menjadi pekerja yang baik sesuai Quran Sunnah ini. Inilah cara menjadi buruh yang baik sesuai Quran dan Sunnah. Inilah cara jadi anak yang baik. Inilah cara jadi bapak yang baik. Inilah cara jadi ibu yang baik. Ilmu itu semua adalah ilmu fardu ain yang wajib kita pelajari sebelum kita meninggal. Lamun urang kabur maut can mempelajari eta dosa. Bagaimana cara jadi bapak yang baik? Tanya Ustaz, nanti diajar itu. Wajib diajar eta teh. Kumaha cara jadi ibu yang baik? Sesuai dengan Quran yang Sunnah. Terang. Nges diajar encan, nah tuh encan, terang teh ya, dan seterusnya. Loba alasan pisan si ibu hajinya dan seterusnya. Sebelum kemana-mana itu dulu jaga diri kita dan keluarga kita. Berarti keluarga itu bapak, ibu, anak. Bagaimana anak yang baik itu dan seterusnya itu. Maka menjadi urgen, sangat mendesak apa yang disebut oleh Ustadz Abdurrahman sebagai madrasah keluarga. Sebelum ada taklim secara umum untuk masyarakat. Ada individu, ada masyarakat, di tengah-tengahnya ada keluarga. Konteksnya ku anfusakum wa ahlikum. Ayo, difasilitasi. Kamu ingin keluarga kamu jadi keluarga yang terjaga? Ayo. Terjaga dari apa? Terjaga dari perbuatan suami yang tidak baik. Terjaga dari perbuatan menjadi istri yang tidak baik. Terjaga dari perbuatan menjadi bapak yang tidak baik bagi anaknya. Terjaga dari perbuatan dari ibu yang tidak baik bagi anaknya. Jangan-jangan kita itu sudah baik terhadap suami, malah sama anak tidak baik. Atau sebaliknya, sama anak baik, malah sama suami tidak baik. Nggak ngerasa halus orang teh, padahal secara Quran Sunnah mah menyalahi. Sejauh mana pengetahuan kita tentang hal itu? Nah ini yang harus diperkuat dalam madrasah keluarga. Tujuannya adalah ku anfusakum wa ahlikum. Tujuan madrasah keluarga teta Ustadz Bidgar Dakwah, gitu ya. Nanti ada silabusnya dari Ustadz Bidgar Dakwah, udah pinter. Bidgar Dakwah pinter pisan, nggak ada silabus pengajian. Tos ahli karena sudah belasan tahun nyeun jadwal. Nah, gitu. Yang kedua, ieu mah pasti karena Allah ya. Besok ayat dina surat undangan pernikahan. Quran surat Ar-Rum yaitu wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu. Maka kita harus membangun madrasah keluarga supaya keluarga kita termasuk keluarga yang sakinah, litaskunu. Urang ngawangun keluarga teh supaya jadi keluarga nu sakinah. Supaya keluarga urang jadi keluarga nu sakinah, salah satu strateginya itu adalah madrasah keluarga. Abdi mah ustad awet rajet. Untuk pirak mah ustad ngan pasea teh unggal poe. Poe anu henteu pak sea. Abdi teh geus capek ustad. Meureun kitu nya. Ieu mah contoh da teu aya di dieu mah. Awet sadayana henteu rajet. Di dieu mah paling ge awet rajet.
Trajet mah model mobil Huawei. Jika Hyundai ya, kan hoyongnya mobil Hyundai mah. Iklan sekedik. Jadi ulah awet Trajet, tapi awet Trajet. Make T. Jadi awet dina rumah tangga bari boga mobil. Nah, wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah. Jadi ya, selalu ada rasa cinta dan kasih sayang. Mawaddah itu yang sifatnya fisik, warahmah mah yang sifatnya sudah bukan lagi fisik. Sabab cilaka lamun tuluy tulian fisik. Da bab fisik mah bab panganten anyar. Kumaha lamun geus nini aki-aki. Aduh, bau lisum aya cenah. Cek si aki kasih nini teh. Kalau manehna jika James Bond weh cenah cek si nini ya itu. Anger kudu sagebrug. Sagebrug teh naon bahasa linggarna? Walaupun si aki geus bau balsem, anger ku lemah kudu sagebrug. Sabab warohmah ada geus tuh dipikaresepna eta si nini si aki teh. Cek si aki, cek si nini heuh sarua ngan ku sababnya we ieu mah kitu warohmah teh kitu nya we mah jadi sagebrug ulah sampai gara-gara geus bau balsem jadi misah ulah bilih ieu mah da moal mungkinnya di ieu mah nya di lingar mah kan bilih gara-gara bau balsem jadi misah we tuluy kitu bisi naon bisi sakaratul maut mun nalkinan ari kitu masa gebrug nya ditalkinan ku sini ini atau ku si aki nya da urang kata terang saha anu ieu nya. Nah jadi mawaddah warahmah ari mawaddah mah fisik lamun rumah tangga geus lila teuing kan api membara teh sudah mulai memadamnya da geus lila teuing jadi ibu teh raos bapak ari bapak nah baheula milih ibu jadi pamajikan hayang naon na bapak teh ting da geulis teh henteu ibu teh cenah kan baheula bapak teh boga dosa saeutik ka ibu teh naon bapak teh teu kaja ningal ibu make rok beureum ujug-ujug teh tina pandangan mata turun ke hati jojoy hayang ngawin ibu tah lamun ibu geus ngadangu kitu rumah tangga geus 30 tahun gawatan isuk meuli ka pasar rok beureum tah tingali bapakna jiga nu baheula gitu. Bade kitu nya haji bade mah nya haji haji mana haji bade mese rok beureum nah eta dina raraga menjaga mawaddah insyaallah keluarga orang bakal jadi keluarga anu sakinah. Salah satu faktornya yaitu dengan adanya apa yang disebut dengan madrasah keluarga. Urgen. Tadi mah tujuan madrasah keluarga teh kanggo naon? Ku angpusakum wa ahlikum tujuan. Ayeuna mah kanggo ngajaga, ngarawat keluarga. Carana dengan madrasah keluarga. Mudah-mudahan dengan madrasah keluarga itu orang selalu terbina mawaddah warahmah di antara keluarga kita. Nyan ngahiji babarengan deui biasana geus masing-masing we da geus lila teuing kapaksa gara-gara madrasah keluarga rerejeungan si AA gawe jauh di Kalimantan dipanggil we sasemester sakali mah. Lamun mung balik sasemester sakali geus putus hubungan. Tiga Nabi Nuh jeung Kanan. Ketika Nabi Nuh teh ngadong Gusti Allah, Gusti, aduh itu buruk-buruk papanjati Gusti. Itu si Kanan teh putra abdi. Atuh tulunganlah karunya. Cek Nabi Nuh minta pitulungkeun anakna ka Gusti Allah. Walaran Gusti Allah naon? Laisa min ahli. Geus lain keluarga anjeun, geus tong dipikiran deui. Itu. Jadi ibu semester sekali, genep bulan semester teh. Panggil di Kalimantan teh balik sia. Cek naon? Urang kajian keluarga, madrasah keluarga urang hayu ngumpul. Tanggal saanu Allah ibu cenah. Kararasan aya rapat tanggal saanu teh. Sia putus hubungan tadi. Mantang balik-balik di ka dieu. Tinggal hajaga ge. Olo eta tega kitu ibu. Kudu teh. Kudu jiga Nabi Nuh.
laisa min ahli mungus ngaji mah. Ustaz tong kitu teuing atuh ustaz cenah. Ari satahun sakali mah aya Idul Fitri bakal maksakeun mata kudu sasemester sakali teh. Uwi sasemester sakali upami caket mah nya atulah 2 bulan sakali pi orang uwi keluarga teh. Panggil itu keluarga Ustaz Eman Saraan itu selalu rutin itu dalam beberapa bulan dikumpulkan anak incu wajib semua. Karena beliaunya Ustaz Eman Saraan mah adalah mubalik, beliau na ceramah. Tahu kan Ustaz Ayana? Wah, ceramah. Wasiat naon dirinya. Ustaz Eman Saraan. Tahu kan sararea akar atas ngadaungkeun dibagi. Oh, inci-inci teh cara gitu. Ngumpul seberapa bulan sekali. Dan tradisi ini walaupun beliau sudah tidak ada selalu diteruskan oleh anak-anaknya. Termasuk wasiat nanti kalau kita sudah membantu kepada siapa jangan pernah berhenti membantu itu terus. Termasuk mencari daerah-daerah baru. Ayo orang ngabrik. Kemana aina ka anu ningali masjid aya nu goreng bantuan ku kabeh. Teu wauh teu ning ka masjid eta teh. Ngan ningali masjid eta teh goreng, ayo cenah orang bantuan. Kusaha ngabantuan anak eta ku aranjeunna ku anjeunna, ku bojona, ku putrana, ku incuna. Ayo tereongan, ieu bangun masjid goreng. Masjid saha Bapak? Teuing cenah pake nama urang. Eta teh nuhun ya itu. Bring deui ka mana urang neangan idaon sakeluarga teh. Dikasihan wasiat segala macam. Nah, madrasah keluarga. Ustaz Eman Saraan adalah murid terbaik dari Ustaz Abdurrahman. Kata Ustaz Abdurrahman, dari individu sebelum meloncat ke masyarakat, maka yang harus dibangun adalah madrasah keluarga. Lanjutkan. Quran surat Al-Baqarah ayat 187. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Istri-istri aranjeun teh adalah libas pikeun anjeun, anjeun ge kudu jadi libas pikeun bojo-bojo aranjeun. Jadi Bapak Ibu sekalian, libas itu kan pakaian. Pakaian itu kan menutup aurat. Menutup aurat sehingga kemudian apa yang membuat kita malu menjadi terhindar karena tertutupi oleh pakaian itu. Maka suami harus bisa menutupi aib dan kelemahan istri. Istri juga harus bisa menutupi aib dan kelemahan suami. Kepada siapa? Kepada siapapun. Adakah Ustadz baik curhat bab salaki ulah. Jadi nyaho atuh aib salaki eta si Ustadz. Ari Bapak bade curhat bojo ka Ustadz. Ustadz ieu teh bojo abdi teh kieu kumaha carana Ustadz segala macam. Ulah. Ari curhat kumaha atuh abdi amun gaduh masalah curhat ka Gusti Allah. Atuh Ustadz abdi teh kudu butuh naon namina teh? Butuh petunjuk, butuh naon namina teh? Tips. Heuh make ngaran batur we atuh make ngaran pamajikan. Hartos. Tetap marwah istri urang mah kajaga terhadap siapapun. Pakai Ustadz, ada yang nanya ke saya, padahal pamajikan sorangan yang diomongkeun. Kartasnya ibu gitu Ustadz, tatanggi abdi, geus nuduh padahal mah arek ngaraskeun bab salaki. Kartasnya suami dan istri itu harus saling menjaga marwahnya masing-masing. Semuanya terlihat baik di depan orang, siapapun itu. Hanya dirinya dan Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Sekali lagi hanya dirinya dan Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Itulah madrasah keluarga antara suami dan istri. Istri harus jadi libas bagi suami, suami harus jadi libas bagi istri. Nah, ini harus terus dipupuk dalam madrasah keluarga itu. Nah, ini bagian dari materi dalam madrasah keluarga. Kuncinya bagaimana suami istri itu menjadi libas satu sama lain. Ini kata kunci dalam madrasah keluarga dalam konteks itu. Lain di budak, tapi di salaki jeung pamajikanana. Lain budakna nu nyieun madrasah keluarga apa? Tapi si bapak atau si ibu. Maka si bapak jeung ibu harus orang yang betul-betul jadi ideal. Kenapa dia jadi ideal? Karena aib dan kelemahannya saling ditutupi. Maka yang nampak adalah yang positif terhadap orang lain, terhadap anak dan seterusnya itu. Inilah madrasah keluarga, Bapak Ibu sekalian. Terakhir karena Ibu Haji sudah jadi bujur asepan, bukan tinggali. Nah, cenah Ustaz Pepen teh lila teuing moal. Terakhir tuh. Tengah bohong. Bujur asepan. Ai di Lingarna di Garut ngamina bujur asepan.
bujur asupan teh dihandapna leutik kan jadi muter gitu. Aya gerak-gerak keluar di masjid. Laras teh haji. Oh, henteu. Nya lah mumpang-mumpung jeung Ustaz Pepe nu kasep, ira deui atuh. Sing sabar. Sing sabar. Keun terakhir. Quran surat Al-Furqan ayat 74. Quran surat Al-Furqan ieu teh kedah diaos Bapak Ibu sekalian, makanya ini jadi bagian terakhir karena ini menjadi indikator orang-orang yang akan dikasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kemudian disebut indikator anggota dan simpatisan Jamiah Persatuan Islam. Naon? Quran surat Al-Furqan. Cuman karena ini bab keluarga, jadi hanya dicatat ini. Yang lainnya adalah satu bab ibadah. Apa ibadahnya? Yang harus jadi indikator bahwa si orang ini teh sudah layak jadi anggota Persis atau simpatisan Persis. Indikatornya itu dia sudah menjaga sholat wajib, bukan. Sholat rawatib, bukan. Tapi sholat malam. Jadi saminggu sekali ketua jamaah teh ngumpulkeun anggota, ngumpulkeun simpatisan, ngan ukur rek naros. Samingon ieu tahajud teu. Tahajud sabaraha kali? Sakali, minggu hareup mah tambahan 2 kali. Samingon sakali ulah sampai ka dina saminggu teh los teu sakali-kali acan tahajud. Tah eta indikatorna teh. Dan itu harus selalu dipelihara. Jadi dengan ukur sekali tanyakeun, memang tuluy yang ditanyakeun ngaminggu. Tanyakeun, terus tahajud acan. Allah, acan. Wayahna minggu saminggu ka hareup maneh kudu 2 kali. Nah, sakali minggu ieuna, sakali di ngagentian minggu kamari. Wayahna 2 kali sia. Arek 3 kali. Alhamdulillah. Nah gitu, eta teh indikatorna. Lamun tahajud tos dijaga, komo deui salat wajib sareng rawatib. Itulah anggota Persatuan Islam gitu. Nu kadua bab sedekah. Ciri anggota Persatuan Islam mah dawam sedekah ditaros. Tos sedekah hari ini tacan sok ayeuna kaluarkeun dompet, kaluarkeun sadayana asupkeun kana aya, kana kolopak. Cokot kolopak eta jajarkeun ka dieu. Aduh, langsung ka dieu. Janten ciri anu bakal dipikanya Gusti Allah mah lain sedekah nu ageng. Tapi sedekah nu dawam. Jadi sedekah dawam teu ageng teu leutik. Ari leutik nurus tunyung, ari ageng bilih ngaganggu ka ikhlasan. Cirina teh naon? Sedekah teu gede teu leutik tapi dawam. Ulah sampai ka dina saminggu teu sakali-kali acan sedekah. Ulah sampai ka kitu. Mal aya jurus ti guru sugeng Ustaz Hemawan. Nu penting mah dina sapoe aya nu dikaluarkeun 500 perak we. Nu penting mah 500 perak sapoe geus. Dawam tapi tuluy 500 mah poe. Hese na 500 1000 we. 1000. Hese 1000 2000 we. 2000 tapi unggah poe. Ulah ngapi teuing nurus tunyung eta mah. Ulah leutik. Cek Gusti Allah teh lamun hayang dipikanya aku kami ulah sedekah teh ulah leutik. 2000 saminggu mah leutik. Mah nya saminggu 2000 parkir ge ka apa? Dina sapoe sabaraha? Sakali 2000 teh. Ka toilet umum. Jamadut dibere 1000 teh. Terus 2000 pain macana kan gitu. Janten atuh anu mingguan mah nya atuh 5000. Mangga pilih badai 5.000 saminggu sekali atau badai 2.000 tiap hari. Mangga Ustaz mendingan 5.000 mangga nu penting mah dina saminggu kudu we keluar 5.000 dawam terus unggal minggu teh 5.000 tingkah maot tidak pernah ada minggu yang tidak keluar minimum 5.000. Sekali deui ulah leutik ku sabab nurus tunyu ulah gede bilih kaganggu ka lasan. Eta contoh kedua. Katilu ieu keluarga. Indikator ieu teh indikator anggota jeung simpatisan jamiah teh.
Nah itu jika malalong kieu geus diajarkeun ieu can. Jika can diajarkeun ieu teh. Aduh Gusti nu agung, kudu mah aya materi. Materi wajib ieu mah. Quran surat Al-Furqan materi wajib. Semua simpatisan dan anggota wajib tahu. Dari teu nyaho mah bisa arek diamalkeun kumaha ari teu nyaho mah tuh. Dan kemudian itu langsung dilakukan controlling, evaluasi seminggu sekali. Nges sodako sabaraha minggu ieu. Alhamdulillah parantos 100.000 ulah gede teuing. Minggu hareup mah 20.000 we. Mantulikeun 20.000. Nah, 100.000 geus we 20.000 we. Nah, bisi engke tina 100.000 hayo we jadi 50, jadi 70 jadi. Ulah geus we 20.000 ngan patenkeun. Tuluy 20.000. Nah. Ustad, abdi atos 5.000 mun bisa mah isuk minggu hareup mah jadi 10.000. Dawamkeun eta 10.000. Keur ente mah 5.000 mah leutik teuing, keur ente mah. Kursi itu 5.000, keur aneh mah tuh. Mah nya 5.000 teuing. Ulah leutik, ulah gede teh disesuaikan dengan keadaan diri kita. Nah gitu ya, Bapak Ibu. Nah, terakhir ditinggali keluargana. Terakhir mah keluarga teh naon? Yaitu wallazina yaquluna Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. 2. Keluarga kita itu harus jadi qurrata ayun. Kudu jadi standar ke keluarga nu sanes. Putra urang teh lamun batur arek nyebut putra nu sae teh nu kumaha? Tuh tinggal putrana Ustad Bidgar Dakwah. Jadi dijieun standar ku batur teh. Ari putri anu solehah teh nu kumaha? Tuh tinggal putrina Nyi Haji. Nah itu namanya qurrata ayun. Itu harus jadi seperti itu. Kumaha ari suami ideal teh nu kumaha? Tuh tingali Kang Ustad saha? Ustaz saha we lagi teh. Ari contoh istri ideal teh nu kumaha? Tuh tinggal Ce anu gitu. Ce Maryam, Ce Khadijah, Ce Aisyah, Ce Eis, Ce naon deui lah gitu. Itu namanya qurrata ayun. Kita itu harus membangun madrasah keluarga supaya kemudian suami, istri dan anak-anak itu semuanya menjadi qurrata ayun. Tapi tidak cukup itu saja. Dilanjutkan bahkan kita setiap keluarga harus punya misi. Apa misinya? Bahwa turunan urang berarti bisa jadi lain putra urangnya. Bisa jadi lain putra urang, bisa jadi incu, lamun teu incu cicit. Lamun teu cicit jang jawokan atau namanya barang ngaok kada naon lah aya lah istilahnya silap deui jaga wareng gitu naon lah kitu emutnya tah eta. Jadi ibu teh pikiran tong ponok nganukur ka putra we. Tapi katu turunan niatkeun dina hate teh. Turunan kami kudu aya nu jadi jalma mutakin lain. Jadi pamimpin ti jalma-jalma nu mutakin. Gusti nu agung. Alah tapi hese ieu putra mah kitu nya. Akeun bae ngadoa mah. Mudah-mudahan incu atuh. Tinggal Quran surat Al Imran. Punten abi jeung ngabohongnya Bapak Ibunya. Daya 5 menit deui tuh, 5 menit deui. Ditambahan hiji ayat deui nya. Bonus si ayat teh aya di dieu. Bonus. Quran surat Al Imran. Istri Imran berdoa kepada Allah SWT.